Ketika kaum Ad maka jelema binasa kabeh berikut kampung-kampungna. Ketika kaum Samud pun sama. Tapi kunaon ketika orang-orang Mekah kupur ka Kangjeng Rasul. Rasul ku Allah geus diungsikeun, tapi orang Mekah ku Allah disalametkeun. Mekah lagi aman nepikeun ka ieu. Kenapa bisa begini saudara? Horeng jawabanana hiji, prestasi Rasul mencapai target. Nepikeun ka eta Siti Saudah memberikan hak gilirna kepada Siti Aisyah. Mangga neng sok giliran teteh poe anu ku aku teteh dibikeun ka neng sok sopehan. Selain ridho dicandi nepikeun ka merek giliran. Kunaon eta nepikeun ka tos kitu? Ku hayang-hayangna bangkit di poe kiamat sebagai istri Rasul. Bejakeun ka pamajikan urang. Ganti. Jadi kuring ngabejaan pamajikan mama ngabejaan pamajikan kuring. Etik menceritakan tentang prestasi Kangjeng Rasulullah. Jadi kieu para hadirin, dina Al-Qur'an Allah ngadawuhkeun kieu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ari hirup di alam dunia ulah sok ngaruksak ba'da islahiha ketika eta bumi ku Allah geus dibereskeun. Dina tafsir Jalalain tufsidu di dinya dimaknaan dua. Satu bil ma'asi, dua wasyirki. Jadi ngaruksak alam dunia teh eta ku maksiat anu kadituna berujung ka musyrikan. Ta eta teh ba'da islahiha setelah ieu bumi dibereskeun dimaslahatkeun ku Allah. Kumaha ari Allah ngamaslahatkeun bumi? Maka para hadirin geus jadi sunnatillah ketika zuhurul fasadi fil ardi, lamun di alam dunia geus loba jalma nu musyrik. Tahap pertama ya. Tahap pertama dunia penuh dengan kamusyrikan. Sehingga hampir-hampir geus teu aya nu iman. Maka ti dieu turunlah naik kana tahap kedua. Naon bitatur rasul, Allah ngutus rasul. Aya dina hadis targhib wa tarhib. Ma min da'in yad'u ila syai'in. Lamun urang daek ngajak ka batur, walaupun sakali ngajakna, illa waqa'a yaumal qiyamati laziman bihi, kecuali engke di poe kiamat eta jelema ku Allah bakal dituliskeun anu ngalakukeunana. Walau da'a rajulun rajulan, walaupun cuma ngajakna sakali barengkeun ka saurang. Ta Rasul dakwah ngajak iman, ya ayyuhan nasu ubudullaha. Hei jelema geura iman ka Allah, iman ka kaula sebagai rasul. Tah tidinya bahiin jelema kabagi dua, aya nu iman, aya nu teu iman. Terus geus kitu lamun teh anu harirup geus teu aya deui nu bakal iman, maka masuklah tahap katilu dah. Naon inzar. Naon ari indar? Memberi peringatan keras dengan ancaman akan turun siksa. Ayo siap, lamun teu daek ariman baik, siap-siap kedeung deui turun siksa. Kahak tidinya dan aya masa tahap kaopat ngaranna tahap intizor, nunggu sugan aya nu tarobat. Ya. Jadi pertama zuhurul fasad, nomor kedua bisatur rasul, nomor katilu naon tadi teh ya? Indar, nomor kaopat intizor, nunggu sugan aya jelema anu tobat haju iman. Karak para hadirin, lamun tos teu aya deui jelema anu tobat, masuk tahap kalima naon tahrijur rasul wal mukminin.
Allah na evakuasi Rasul beserta orang mukmin ku Allah diungsikeun. Gerak arindit maneh ti lembur eta siksa rek turun. Maka pada saat hari tamadang geus teu aya deui kesempatan pikeun iman. Kenapa? Setelah tahrijul mukminin maka nuzulul adab tahap kagenep. Ieu tahap terakhir ending. Turunlah siksa didinya. Maka ketika adab tersebut turun, ieu darajatna sarua jeung kiamat. Kunaon? Jelema nu kafir geus teu aya kesempatan tobat, geus teu aya kesempatan hirup, binasa kabeh. Ieu tahapan seperti kitu. Baheula. Nah, para hadirin, ieu terjadi pertama di zaman Nabi Nuh. Berkuasalah dirinya sebagai juhurul fasadi fil ardi, dua raja ngaranna Sadid jeung Sidad. Ya. Sadid jeung Sidad. Ieu Sadid jeung Sidad nyebarkeun kamusyrikan nyembah kana patung. Maka tahap kedua Allah ngutus Nabi Nuh. Oke. Dakwahlah Nabi Nuh adinya. Begitu dakwah maka tidinya ternyata ku Allah diberi kabar. Nuh, pada saat ini orang-orang yang hidup tidak akan ada lagi yang beriman kepadamu. Jangankan yang tua, yang muda orok geus moal aya di nu iman ka maneh. Bahkan bayi yang sekarang ada dalam kandungan geus moal aya di nu iman ka maneh. Karak eta Nabi Nuh di dinya, Rabbi la qadar alal ardi minal kafirina dayyar. Ai kitu mah Gusti, geus geura binasakeun kabeh, ulah disesakeun hiji-hiji aja. Tahu, Aisyah kalau mau makan hal tenang we. La tukhatibni fil ladina zalamu. No, urusan kula eta mah dia mengecedok bae. Nah, urusan aing kunaon kitu? Tenang be, innahum mughraqun. Jadi ku aing bakal dilapkeun da kabeh. Oh, ai kitu ona. Tahap indah. Kemudian turunlah tahap berikutnya, intijor, nunggu. Dina nunggu ieu para hadirin, aya nu beberapa hari, aya nu beberapa bulan, aya nu beberapa tahun, ada nu puluhan bahkan ratusan tahun. Nabi Nuh. Nabi Nuh mah kan diberi intijorna ku Allah. Oke, Nuh, sekarang bikin perahu. Kumaha caranya? Bibitna. Diberi bibit, tidak dipelak, babu. Jeng-jengnya pada tahun. Kemudian bahan parang lilat lah. Prosesnya lilat ratusan tahun. Sehingga tidinya ya, karena ketika Allah arek menurunkan siksa, Allah tahrijul mukminin. Nabi Nuh jeung iman ku Allah disalametkeun, ya, ditaekeun kana parahu, tidinya karak anu kalalapir ku Allah dibinasakeun banjir saalam dunia jelema aet kabeh, ulah pun jelema binatangnya teu nyasa hiji-hiji acak aet kabeh. Itu tada. Sehingga begitu beres banjir saat eta muka bumi nu aya jelema tinggal nu ariman doang. Sehingga lamun aya pertanyaan kos kieu, kunaon sih Allah nyieun neraka tapi Allah nyieun jelema kafir? Naon hesena Allah nyieun jelema ariman kabeh? Walau syaa rabbuka laja'alakum ummatan wahidah. Allah mampukeun jelema saalam dunia iman kabeh. Dan ieu terbukti di zaman Nabi Nuh. 80 orang lebih ariman hungkul. Eta jelema saalam dunia geus sakitu-kituna para hadirin. Rekenya can aya alfamart di haripan. Nah, beres dunia geus islah deui nu arariman hungkul, maka tidinya dimaotan Rasul. Gitu dah. Tah, geus kitu berarti ieu bumi geus islah. Torojol deui aya nu maksiat sakali dua kali. Terus deui nu maksiat deui maksiat deui. Ujung-ujungna loba na maksiat, loba na dosa, ujungna kana kamusyrikan. Pak, para hadirin, dari sekian keturunan Nabi Nuh, eta teh aya hiji jelema anu sangat berpengaruh. Orangna kaya raya, jiwa sosialna tinggi, otakna cerdas. Saha ngaranna Ad. Loba pengikutna Ad teh. Ari Ad zaman harita para hadirin punten Ad mah Islam kene.
Iman kene ngan para pengikut-pengikut nah kadari loba anu kalalungkur, loba anu marusri. Bahkan punten tidinya termasuk Nabi Hud adalah masih keturunan adke. Dulurna adkene. Tuh, makanya dina Al-Qur'an wa arsalna ila adin ahohum huda. Kami geus ngutus ka kaum Ad ahohum saudara mereka. Siapa? Hud. Ketika jelema malusrik anu diproporiku kaum Ad ada maka didinya Allah ngutus Nabi Hud. Oke? Geus ngutus Nabi Hud dakwah. Ternyata geus tidinya moal aya di anu iman, maka ku Allah dibere indar, dibere peringatan. Geus dibere peringatan itu karak ditunggu. Ieu mah ngeun 40 poe. 40 poe kaum Ad ku Allah diberi waktu sugan aya nu rek tobat. Tidinya ternyata teu aya nu tobat. Kemudian Nabi Hud beserta orang iman ku Allah disalametkeun. Dikaluarkeun turunlah siksa. Naon siksa didinya nyaeta angin anu gede. Mun ceuk urang teh mah tornado. Bahkan dina tafsirna disebutkeun teu aya jelema hiji oge kecuali eta jelema hiber heula karak meubeut ka handap sakaligus. Jadi lamun hayang bisa hiber mah teh jadi kaum Ad para hadirin. Beres kabeh jelema nu kafir deui tinggal iman tuh. Kaum Ad anu ariman teh para hadirin jeung Nabi Hud. Tidinya bumi geus islah deui, bumi geus beres deui. Beres tidinya kumaha? Dimawatanlah Nabi Hud. Beres maot Nabi Hud turun ka handap anakan aya deui jelema. Seperti tadi deui. Dewan Pertimbangan Partai. Ngaranna Samud. Itu boga warung. Mang Samud eta mah. Ieu Samud oge para hadirin kos kitu. Samudna mah iman. Ngeun kahandap-kahandapna penggemar-penggemarna Samud loba anu marasiat sehingga nepikeun ka musyrik. Ujungna kumaha? Didinya bumi geus johir pasad deui. Loba kamusyrikan deui. Utuslah Rasul katilu saha Kangjeng Nabi Saleh. Nabi Saleh diutus tidinya karak Nabi Saleh dakwah, geus Nabi Saleh dakwah karaklah dibere indar kunaon karena geus eueuh nu iman deui 100.000 kaum Samud anu iman ngeun aya 4.000. Saenggeus indar dibere peringatan ku Allah maka dibere intidor berapa hari? 3 hari dah. Cekaudam teh mah hari pertama beungeutna boreun kabeh. Hari kedua beungeutna koneng kabeh. Makanya tahu daek pilih nu beureum di nu koneng. Daek ya, nu beureum jeung hari katilu beungeutna hideung kabeh. Ayo urang sih geus teh kudu hideung nya. Karak dina hari katilu tidinya malaikat Jibril ngajerit. Jeritan malaikat Jibril jadi petir. Pakakhodat humus soihah. Jeprek pareh kabeh 100.000 jelema binasa kabeh. Aman? Tinggal nu hariru nu anarima. Geus kitu kumaha islah deui dan dimaotan di eta Nabi. Teu lila aya deui. Terus itu para hadirin. Sehingga maaf ketika Kanjeng Rasul oge kos kitu. Di Mekah teh para hadirin geus pamusyrikan malulu. Nepikeun ka Ka'bah pinuh patung. Pinuh ku sesembahan. Maka didinya Allah ngutus Rasul. Geus kitu kumaha? Rasul dakwah. Geus dakwah kumaha? Rasul geus beakeun ngerahkeun sagala kamampuna tanpa Rasul aya perlawanan. Mangga kami meureun ngabejakeun. Iman syukur teu iman atuh kami meureun sakieu-kieu. Dipikeun ka Rasul sabenerna loba batin para hadirin. Ya, loba sedih ketika di Mekah. Geus kitu kumaha? Diberi peringatan kepada orang-orang Mekah. Awas ya. Maka tidinya Rasul beserta orang mukmin ku Allah diungsikeun.
dikaluarkeun kabeh. Namana proses hijrah. Bagaimana celaan Allah, bagaimana marahnya Allah terhadap orang-orang sahabat-sahabat yang beriman tapi tidak ikut hijrah. Awas, ilal mustadafin, kecuali orang-orang lemah boleh tidak hijrah. Ini boleh, yang lain tidak boleh. Marah Allah ketika ada orang yang tidak hijrah. Disalamatkeun dah. Itu disalamatkeun heula kabeh. Geus kitu karang ya para hadirin. Ieu nu krek kuring ngabejakeun hebatna Kangjeng Rasul. Kumaha nasib Mekah ketika geus ditinggalkeun ku Kangjeng Rasul beserta orang-orang yang beriman. Ternyata para hadirin, lamun Nabi Nuh binasa kabeh jelema jeung imah-imahna. Ketika kaum Ad maka jelema binasa kabeh berikut kampung-kampungna. Ketika kaum Samud pun sama, tapi kunaon ketika orang-orang Mekah kupur ka Kangjeng Rasul. Rasul ku Allah geus diungsikeun, tapi orang Mekah ku Allah disalametkeun. Mekah lagi aman nepikeun ka ieu. Kenapa bisa begini saudara? Horeng jawabanana hiji, prestasi Rasul mencapai target. Dina surah Yunus dipejakeun. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Para hadirin, teu aya hiji oge kaum anu ketika turun agam manehna salamet. Hanya kaum Nabi Yunus. Pertama ya disebutkeun ana kitu. Jadi, kieu para hadirin, kuring nyaritakeun kaum Nabi Yunus. Kaum Nabi Yunus teh geus dibere idar kan? Geus dibere peringatan, awas 3 hari lagi kau akan turun siksa. Maka eta peuting ada awan menutupi kampung orang kaum Nabi Yunus. Gelap berkah. Nabi Yunus belum Allah perintahkan untuk meninggalkan kampung tersebut. Ai Nabi Yunus can dititah cenah geus berangkat manten. Marawa jelema iman. Nabi Yunus ya. Gitu. Kemudian cek kaum-kaum, dah buah mah bener ieu Yunus. Ngomong naon? Siksa rek turun. Kieu bener. Teangkeun imah ka imahna eta Yunus. Lamun Yunus aya keneh di imahna berarti bohong. Tapi lamun Yunus eueuh di imahna berarti bener rek turun siksa. Orang disusul itu ka kosol kan itu Yunus sering sul. Orang geus berangkat peuting-peuting Nabi Yunus teh para hadirin. Maka tidinya eta kaumna ngomong, "Dah bener Yunus teu lalagaan ieu." Kunaon sebab Yunus geus eueuh di imahna moal lila deui urang binasa kabeh. Maka tidinya eta kaum Nabi Yunus kabeh isuk-isukna berangkat ke tengah lapangan ti mimiti budak leutik nepikeun ka aki-aki bahkan dibawa segala binatangna berngayakeun tobat ka Gusti Allah. Tidinya dan azab terjadi turun ke Nabi Yunus, ke kaum. Kenapa? Prestasi kaum Nabi Yunus cuma. Nabi Yunus kaburu sadar. Nah, kaum Nabi Yunus kaburu sadar. Tobat ke Allah terjadi eta siksa. Nabi Yunus itu repot. Dicaplok nih. Nabi Yunus ku Allah ditegur. Itu. Jadi sejarah pertama kaum anu rek disiksa terjadi teh setelah Rasul diangkat saha nyata kaum Nabi nu kadua nyata orang-orang Mekah. Orang Mekah para hadirin terjadi disiksa ku Allah. Kenapa? Karena dakwah Rasul sempurna, dakwah Rasul mencapai target. Orang yang paling memusuhi Kangjeng Rasul di antara Abu Sufyan, di antara Hakim bin Hizam, di antaranya ini, ketika Rasul datang ke kota Mekah pada tahun 8 Hijrah, maka mereka tunduk Mekah tanpa perlawanan sedikit pun. Abu Sufyan iman ke Kangjeng Rasul, Hakim bin Hizam iman ke Kangjeng Rasul. Ternyata para hadirin, inilah hebatna Kangjeng Rasul. Lamun kaum-kaum baheula mah Nabi nasa geus dikaluarkeun, kabeh eta kaumna haji barinasa. Setelah Nabi ku Allah dikaluarkeun kampung Nabi nasa kabeh teh sahiji-hiji acan, tapi kunaon Mekah setelah Rasul tinggalkan di dieu Mekah
ku Allah disalametkeun. Kunaon sebab Rasulna hatena tetap Gusti, walaupun mereka berdosa kepadamu, tapi mereka adalah umatku. Di sana banyak saudaraku ya Allah. Ya, mereka punya dosa, mereka kedaya iman, bahkan mereka menyakitiku juga menyakitimu. Tapi ya Allah, mereka adalah hamba-Mu. Tetap eta Rasul teh meminta kepada Allah, hayang datang deui ka Mekah. Gitu para hadirin. Makana Mekah mah aman, Mekah mah salamet, kunaon ningali Kangjeng Rasul. Subhanallah ta. Ai urang mah pan nya lamun kesel-kesel teh geus paklah karawakan teh jelema. Ai Rasul mah teh kitu bener. Diteangkeun deui ku Rasul mah terus. Sehingga para hadirin 8 tahun masa intizar, jangankan siksa anu aya malah Mekah jadi kotak umat Islam sampaikan sekarang. Tak mau itu para hadirin, ieu hebatna Kangjeng Rasul. Rasul-rasul baheula mah kaumna bari nasa, aya urang mah alhamdulillah nepikeun ka ayeuna. Urang teh umat Kangjeng Rasul masih ku Allah disalametkeun. Alhamdulillah. Bahkan urang nikmat luar biasa cicing di Indonesia ya, negara dengan mayoritas umat Islam terbesar. Walaupun persentase mah eleh ku negara sejen dan Aljazair 93%. Umat Islamna Indonesia cuma 80 sekian persen, tapi jumlahnya ya, jumlah penduduk Islamna. Tapi dia nu kasebut di dunia para hadirin, aya di jerona mah urang teh nyaho lah. Nah, sabaraha nu sok salat sabaraha nu tara nah di jerona mah kepada urang mah eta mah. Di atuh pan lain sasaha kadang-kadang tetangga urang di jam 2 balik-balik isya naon tuseup. Di mana pamancingan aya mushola? Kalau keneh restoran aya mushola, pamancingan apa itu para hadirin. Dia adalah naon syukuran urang dijadikan umat Kangjeng Rasul. Itunya saksi sejarahna pahilah. Para hadirin, aya hiji hadis di Siti Aisyah. Ieu teh sabenerna sarua keneh jeung hadis anu sebelumna, nyaeta hadis di Siti Asma. Hanya saja beda status. Itu. Ari hadis kamari mah Siti Asma ngalakukeun ibadah haji setelah Rasul wafat, setelah Abu Bakar wafat. Siti Asma meraktekkeun ibadah anu sempat dialami bareng jeung Kangjeng Rasul, kemudian diceritakan kembali. Jadi kieu disebutkan namun hadis-hadis mursal. Jadi masuk istidlalna mustanbatoh hukumna asupna kana asal. Jadi ieu mah padamelan para sahabat. Tapi tadi teh cek kaul sahabi, fi'lu sahabi ieu teh dalilun hujatun, bisa dijadikan hujah. Itu para hadirin. Nah, nu kadua sarua deui. Pan Rasul teh panggeulahan istrina saha? Siti Khadijah. Gitu. Tahun kagenep hijrah Siti Khadijah pupus itu dah. Terus Rasul teh mendakan hiji janda ngaranna Saudah. Ari Saudah ieu termasuk sabiqunal awalun, orang yang pertama dari golongan pertama anu ariman. Bahkan Saudah mah nepikeun ka ngajak iman ka salakina. Salah salakina Saudah ngaranna Sakron bin Amr ya. Jadi Sakron bin Amr boga pamajikan Saudah. Terus ketika Rasul dakwah ieu Saudah iman, telina Sakron oge iman. Mekah genting Saudah jeung Sakron ku Rasul disuruh hijrah ka Habasah. Datang ka Habasah Sakron gering, tapi lain ku corona. Nepikeun ka maot di ditu. Beberapa tahun kemudian Saudah kembali lagi. Cek hiji riwayat tahun ke-8 kenabian ya, lain 8 hijrah, tahun 8 kenabian. Kemudian pada tahun ke-10 kenabian, usia Rasul 50 tahun, Rasul melamar Siti Saudah dan diterima. Maka Siti Saudah resmi jadi Ummul Mukminin.
Itu para hadirin. Ai Siti Saudah para hadirin solehahna luar biasa. Solehahna nepikeun ketika di Madinah ya, terjadilah ngaran lagi nya awewe jeung awewe ya, antara istri Rasul biasa aya cemburu pacemburu. Ujungna kumaha? Sempat terbersit dalam hati Nabi ingin menceraikan salah satu istrina. Jeung anu terpilih kunaon Saudah. Aibis gitu kumaha? Saudah bicara kepada Rasul, "Ya Rasul, jangan engkau ceraikan aku. Lain kami hayang hirup jeung anjeun. Lain kami ku bogoh-bogohna ka anjeun, lain kami ku butuhna kana lalaki, lain eta. Naon? Aing hayang hirup engke di kiamat, hayang dibangkitkeun deui poe kiamat, aing sebagai istrimu. Kajeun kami mah teu dibere giliran oge." Nepikeun ka eta Siti Saudah memberikan hak gilirna kepada Siti Aisyah. Mangga Neng, sok giliran teteh poe anu ku aku teteh dibikeun ka Neng, sok. Sok selain ridho dicambung nepikeun ka mere giliran. Kunaon eta nepikeun ka tos kitu? Ku hayang-hayangna bangkit di poe kiamat sebagai istri Rasul. Dijakeun ka pamajikan urang. Ganti. Jadi kuring ngabejaan pamajikan mama ngabejaan pamajikan kuring. Eksekusi ya malah. Urusan nagabonan nih. Sehingga para hadirin Siti Saudah itu begitu wafat Kanjeng Rasul selalu bersedih wae ya, ke rumah haram ya, janda-janda Rasul menikah lagi nomor kedua Siti Saudah ya, ku cinta-cintana ka Kanjeng Rasul itu jadi ku hayang-hayangna bangkit di yaumil kiamat sebagai istri Rasul. Kajen aing mah cek para basara sagala dikorbankeun aing asal jadi pamajikan Rasul jadi pan geus puguh meureun. Makanya dina tahun 54 Hijrah di akhir masa Khalifah Umar bin Khattab Siti Saudah wafat. Nah, Siti Aisyah termasuk salah satu orang istri Nabi anu ngepen ya, sangat cinta jeung ieu ka Siti Saudah. Itu sehingga ketika Rasul berangkat haji wada ada dua istri Nabi yang dibawa, satu Aisyah, nomor kedua Saudah. Padahal harita para hadirin yang harus dibawa itu Saudah. Kenapa? Karena pada hari berangkatna Nabi dari Madinah ke Mekah, ieu teh pas giliran hari Saudah. Ngan kulantaran solehah Saudah teh. Ajakan Aisyah panggiliran kuring geus dibikeun ka dinya. Aju cuma dibawa. Ngan ari Siti Aisyah da memang masih muda, ari Siti Saudah geus rada sepuh. Bari pangawakanana cek Siti Aisyah teh itu sabitotan. Awakna jangkung gede sehingga gerakna lambat. Itu ya. Si alam ta jelema jangkung gede pan gerakna lambat. Jelema garenggeut pan nya sok lambat. Bari gendut Arab para hadirin. Lain gendut urang. Gendut Arab dilawan. Makanya kata orang Arab lamun sakali gendut ulah-ulah rek lulumpatan. Salat ge adang teu kuat teu nangtung lila-lila. Makanya gede dengkel lamun ka Mekah. Loba urang Arab ka masjid marawa kursi. Horengan jam salat. Tapi kursi ge lain kursi jati nya. Kursi tina beusi bisa dilipat teh ya. Asup bawa ke masjid, begitu sholat ge manehna dibuka tiup di dinya Allahu Akbar tiup, begitu ruku manehna nangtung karat ruku. Kadang-kadang sujud ge dina kursi wae. Lain berarti mamawa dipan ka jero masjid. Diuk di handap geus teu karuat teu. Biasana awewe anu garondot geus kitu. Nah, Siti Saudah berangkat jeung Kangjeng Rasul beserta sahabat semuanya menunaikan ibadah haji. Sehingga dina malam ke-10 Hijrah, malam ke-10 Zulhijjah, beurangna wukuf di Arafah, malamna mabit di
Musdalifah. Itu setelah lewat tengah malam, tuh kira-kira jam 12 kali itu Siti Saudah pamit ke Kanjeng Rasul, minta izin, ya Rasul, bolehkah saya berangkat terlebih dahulu ke Mina untuk melaksanakan wajib hajinya yaitu Jumratul Aqabah. Kenapa? Saya orang lambat, tubuh saya besar. Kalau saya mesti berangkat besok, saya takut ketinggalan. Kenapa? Besok orang rame, kaulah mesti kadesak-desak. Maka ta'adzanalah ku Rasul diizinkan, berangkatlah dengan beberapa orang. Termasuk zaman harita adalah Siti Asma. Gitu. Siti Asma oke berangkat. Itu dan berangkat di Musdalifah sebelum subuhnya, masih penting kene datang ka Mina Jumratul Aqabah nya, balangna 7 batu tapi nyeun sakali doang. Beres kitu balik deui ka Mina. Ari Siti Aisyah Kanjeng Rasul wa aqamna hatta asbaha nahnu. Ari kami mah cek Siti Aisyah cari ciwe di Musdalifah nepikeun ka subuh datang. Begitu dur subuh maka pada pak sumadapak nabi dafihi, kami berangkat dari Musdalifah bidafihi serta berangkatna Nabi. Bab di mana makiyah di dieu. Iraha ieu ku ulama disyarahan wadalika indal isfar. Nya eta dina waktu isfar. Naon ari isfar? Gitu. Isfar teh lamun cek orang Rusia ngaranna waktu calan-cantihan. Jadi matahari geus mulai aya cahayaan. Ya. Pohon-pohon tihan-tihan geus mulai kaciri. Pan ari poe keneh macan aya panon poe, ulah-ulah anu pecak. Kadang-kadang nu beuntak ge leumpang tidagor keneh nabrak tihan. Ari panon poe geus aya mah indal ispar, nya ispar teh calan-cantihan geus mulai katempo. Wa huwa zuhuru dawi syamsi, nyaeta ketika sorot matahari geus mulai nampak. Nah, para hadirin, Siti Aisyah berangkat beserta Rasul. Benar. Pajubel-jubel jelema zaman harita. Padesek-desek jelema. Nepikeun ka Siti Aisyah ketika di Mina. Eta Siti Aisyah ngarasa kadesek-desek mun ceuk urang teh ngarasa ieu lah repot. Nepikeun ka eta Siti Aisyah ngomong kieu. Tadi omongan ieu teh sanes di Mina. Ya. Palaan akuna istadzantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama istadzanat Saudah. Aduh, cenah. Tuh. Aduh, kanjakal deka. Coba lamun kuring bareng mah penting jeung Siti Saudah pamitahan ka Kanjeng Rasul, da pasti bakal diizinan kami ge jeung Siti Aisyah. Aduh, lamun nyaho kieu mah kamu mah kudu berangkat jeung Saudah penting. Itu ahabu ilayya min makruhin bih. Eta lebih saya senangi dari segala macam kesenangan. Di Siti Aisyah ngaranna ge awewe punten nya para hadirin, ngaranna ge awewe nya. Mental teh seperti lalaki. Ai lalaki mah lalaki ketika ambil keputusan maka dia siap dengan segala resikonya. Bener enggak? Anu teu ngabenerkeun berarti lain. Ya kan gitu para hadirin, setiap pilihan pasti ada resikonya. Nya, bandingin. Itu. Maju perang resiko aya kematian, lalaki mah geus siap ae. Hayang sedekah, siap-siap resiko duit nu aya. Jadi keluar, ya lalaki mah siap. Itu dah. Karena jangan udah syariat kawin deui. Lalaki mah siap. Nu siap mah. Lalaki mah siap dengan segala aib ngaranna ge awewe, awewe mah pas gitu. Ternyata sok kadang-kadang aya mengeluhna, duh lamun nyaho kieu mah, duh hanjakal kami, duh anu. Itu para hadir. Ya Siti Aisyah ieu aya mengeluhkan. Itu. Kunaon? Lamun teh kaula peuting milijin we, la farihtu farhan aziman aksar min farhiha min ayyi syai'in yufrahu bihi. Kaula pasti lebih bunga daripada segala macam anu kaula diberi. Maka para hadirin, tina hadis ieu banyak sekali anu bisa kurang diambil pelajaran. Pertama, bahwa
dalam urusan hal ibadah seharusnya gitu. Ketika di luar prosedur maka orang kudu aya izin dari ahli ilmu. Di zaman Kanjeng Rasul aya Rasul paling ahli ilmu. Maka orang oke pas gitu. Ketika orang arek memutuskan sebuah keputusan anu ieu teh teu biasa. Ieu teh kudu nanya. Ulah paduran teu wae. Nanya datang ke kiai. Tuh, Kang, punten cenah ieu. Kunaon? Kumaha ieu masyarakat cenah aya nyieun mushola. Gitu. Nah, sebab pan ieu hal anu luar biasa. Karena sebelum-sebelumnya can aya mushola di dinya. Apakah karena salat? Sok salat ka musholaan, salat ka musholaan. Aya nyieun mushola di dinya. Urang sebagai jelema awam ulah padu gedeg bae nyieun mushola. Tatanya heula. Gitu. Aduh gitu deh airi kiai jadi ustaz. Lamun batur aya nu nanya tos Kanjeng Rasul jawab, arahkan mereka kepada yang benar. Bari urang minta dibayar. Ayo urang mapan ya. Geus pancena kuring mah teu menta. Teu menta memang nadi lamun itu teu merek, mamang jawaban geus sak dae. Nomor kedua para hadirin, bahwa dina agama disyariatkeun memberi keringanan kepada orang-orang yang lemah. Ieu nu kieu ieu anu kudu dikanyahokeun teh. Kuring pernah kieu para hadirin, pernah silaturahmi ka guru kuringnya di Sukabumi Buya. Cek Buya kieu, jelema anu geus paham dina fikih mah bakal lebih bijaksana nyikapi perbedaan. Henteu babari ngaharamkeun, teu babari ngahentesahkeun. Kang abdi salat subuh tadi teu kudu kumaha batal sia podoan sia. Lain kitu ahli fikih mah. Duh Kang abdi tadi salat johor. Geus kitu mah salat johor abdi poho teu tahiyat awal batal sia durhaka sia. Lain kitu. Semakin bijaksana. Semakin tinggi ilmu seseorang akan semakin bijaksana manehna pada saat memberi keputusan, memberi arahan kepada orang lain. Ternyata cek Allah oge kos kitu. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kami cek Allah teu ngajadikeun pikeun agama arajeun teh min harajin dari segala karikuh ka berat. Agama ku Allah diturunkeun lain rek nyarikuhkeun hambana. Jelema nu salat mampu nangtung teu mampu nangtung diuk, teu mampu diuk nyanggigir, teu mampu nyanggigir nangkara. Teu mampu nangkara lamun teu mampu geus salat bari ngedeng, teu bisa ruku, teu bisa sujud cukup umpul-umpulkan. Teu bisa umpul-umpulkan gigi ciupan we ka dinya. Teu bisa gigi ciupan cukup salat bayangkeun dina hate. Ajro arkana salat di ala qalbi, nu penting salat teh. Sodako, cek Allah boga duit sih sodako. Ayo boga duit, patabas sumuka, piwaji ahika sodakotun, kapangijeun dulu keong. Senyummu di hadapan saudaramu, eta oge jadi sodako. Agama teu rek kaburakeun. Ulah aya anggapan kok bagaimana itu cenah orang-orang Islam ongkoh balaluhar, ongkoh narita tapi narita sodako wae. Berarti umat Islam kudu mari miskin. Rek kumaha kami daek diajakan asup Islam ari jelema mara miskin. Bahkan ngaledekan kumaha dina surat Yasin. Anut imu malao yasaullahu at'ama. Aneh aing kana ajaran Islam. Kumaha? Cenah Allah beunghar, cenah Allah ngarejekian, tapi kunaon Allah nitah hambana supaya daek, supaya rajin sedekah. Atuh ku Allah tinggal dibeunghar-beungharakeun. Aneh tah mun boga pikiran kitu. Tapi pikiran orang kafir kata gitu. Ternyata Allah mah lain rek nitah sodako ka urang sabenerna di dinya, tapi Allah rek mere ganjaran urang melalui sodako. Sodako boga duit ku duit, boga mobil ku mobil bikeun ka batur, boga motor bikeun ka batur. Kumaha cenah boga motor bikeun ka batur, lamun kaleungitan motor ikhlaskeun eta pahalana 70 kali leuwih gede daripada sodako ku motor.
Ikhlaskeun harareun. Ulah kalah lapor ka polisi, engke ujungna jeung imah-imah teh ya. Lamun datang ka kebon kan kala camu nu geus diwanti-wanti ku urang geus aya nu nyepak. Ieu jelema deui. Bahu lah tetangga bani. Kumaha ikhlaskeun para hadirin. Ayeuna lamun urang sedekah ku cau saturuy gede teh ganjaranna. Gede, tapi lamun aya nu maling cau di kebon urang, ku urang diikhlaskeun eta pahalana 70 kali sedekah ku cau saturuy. Ikhlaskeun teh. Hah? Aya bani nu kitu. Ayeuna kana cau bani. Itu karma we eta. Ikhlaskeun kiraha deui urang sedekah ku 70 cawe. Ikhlaskeun teh. Tah ayeuna agama bebas sok. Sedekah ku anu, sedekah ku anu, sedekah ku anu. Bahkan geuninganan sering dicaritakeun teu bogana naon, eueuh bereun, eueuh bikeun, geus tumpakan pamajikan. Inapiku di ahadikum sedekah. Bobogohan pamajikan ke bisa jadi lahan sedekah. Aya sedekah, hayang coba kita ngadangkan colok lain. Gitu para hadirin. Artinya kumaha? Pamajikan ketika diwajiban ku salaki eta merasa gembira seperti gembirana orang dibere ku batur. Gitu. Begitu urang lalaki ketika urang dibere ku pamajikan eta teh pamajikan geus sedekah ka urang. Maka gembirana urang seperti gembirana orang teu boga duit haju aya nu mere. Sedekah teh kan kitu. Pamajikan atau heueun dibere sedekah ku urang oge atoh dibere ku sedekah lamun saduana bener dah. Itu makanya supaya bener timingna pas timingna datang ke majelis ke dibere obatna. Itu para hadirin. Makanya cek Allah yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menghendaki kemudahan bagi kalian. Allah hendak mempersulit kalian. Makanya para hadirin, lamun aya jelema gelarna ustad atawa kiai sekalipun pada saat ngajarkeun karena hak-hak ibadah tapi na keras bae. Awas kane ulah pasti di dieu. Kunaon? Allah kita gitu-gitu teuing heuh. Oh, cuma wah wayahna sia kudu anu, wayahna sia kudu lamun teu kitu itu sah, lamun teu kitu teu bener, lamun teu kitu moal ditarima. Allah oge yuridu bikumul yusra. Kanjeng Rasul ketika perempuan itu arek Jumratul Aqabah ku Rasul diberi izin walaupun belum saatnya. Tapi tidinya jadilah timbul syariat, timbul hukum bahwa boleh Jumratul Aqabah walau asal sudah lewat tengah malam, dan ini diperuntukkan bagi orang-orang anu duafa orang lemah ya. Itu para hadirinnya. An Abdillah radhiyallahu anhu wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.